Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ala alihi wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayah. Wa qala nabiyyuna al-karim Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, al-maut tuhfatul mu'minin. Al-hadis. Al-mukarramun, para alimil ulama, para kiai anu kusum guring dimulyaki, bil khusus kepada habaib. Alhamdulillah dina peuting ayeuna malam katilu urang dihadiri ku loba jasa ti zuriyah Kangjeng Rasul Nabi urang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadir beuting ieu Syekh Al-Habib Umar merupakan salah satu sahib panutan urang Al-Maghfurlah Abuya Ucito Tusik. Beuting yoge hadir Habib Tiaman, insyaallah bakal diterjemahkan dalam bahasa Sunda. Sunda boleh? Kok bisa dia boleh sih? Sebenarnya Habib dari Yaman apa dari Sepatan? Tapi bisa ngomong boleh. Aparatur pemerintah anu kusum guring dipika hormat, jamaah tahlil anu kusum guring dipak kecinta, sakumna mudah-mudahan orang sadayana dimulyakin ku Allah subhanahu wa ta'ala. Langkung tipayun sadayana puji kagungan zat anu hiji, zat anu maha suci, zat anu maha sagala-galana, Allah Rabbul Izzati. Salawat katut salam urang limpahkeun ka panutan alam Nabi urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah rahimakumullah, sakumaha nu kamari dicaritakeun tentang perjalanan panutan urang lalakon mulai mesantren dan gularek mere pilihan heula kepada hadirin. Apakah maningan nyaritakeun tentang guru urang bertemu dengan para solihin, atau maningan nyaritakeun guru urang heula bertemu dengan Haji Pendi? Solihin heula. Dengan berat hati Pak Haji Pendi, pemirsa tidak ada yang suka. Padahal urang teu nyaho Pak Haji Pendi teh duka Qutbul Gaus, duka Nukoba, duka Nujaba, duka tukang karung. Ini jelas terakhir
Hadirin jamaah rahimakumullah, sanggeus genep tahun masantren di Keresek Cibatu Garut, nitih kana wanci ninggang kana mangsa, maka guru orang pun pamit. Sebelum pamit minta petunjuk ka guruna kudu ka mana yen raskeun masantren. Cek guruna al-maghfurlah ajengan Imam Muhibbu Tabri, anjeun teraskeun pasantren ka Banjar Ciamis, teruskan ke itu pesantren. Nuran nyaho pesantren Banjar melahirkan salah satu ulama Banten adalah Ki Suhaimi pada Rincang. Ki Suhaimi pada Rincang mempunyai salah satu jago murid, Al-Faqih Al-Wari Abah Usuk Caringin anu ku urang dipika cinta. Oke, orang pun bakal mapai pertemuan antara Abu Yauci dengan Al-Faqih Al-Wari Abah Usuk Caringin. Setelah pulang ke imah, obrol jeung Abah sepuh, ya iya dititah neruskeun masantren ka Banjar ku ajengan imam. Cek Abah bener kita samemeh ayah Banjar maot geus datang ka Abah uci lamun neruskeun mondok titah ka Banjar sanajan kula geus maot. Akhirnya berangkatlah singkat cerita di Cilongok menuju Banjar Ciamis. Datang ke terminal Cibenter kurang lebih sekitar jam 2. Sepi jasa. Karena suasana penting, akhirnya guru urang neangan musola nuka beneran can salat maghrib isya jamaah takhir. Akhirnya datang ke musola, aya bapak-bapak keur ngalawudu. Alhamdulillah aya batur. Beres wudu, guru urang wudu, asup ka musola, ternyata si bapak tersebut nungguan. Jang tajan sholat, oh tajan ieu urang sholat, ih abdi mah di jamaah, oh abdi geus sarua di jamaah, ayo urang berjamaah, ayo mangga ujang imam, oh henteu papa bae jadi imam, ujang bae nu jadi imam, papa mah teu bisa usolina, ih bener bapak bae jadi imam. Akhirnya si bapak tersebut jadi imam. Guru orang di talik nangtung nara ada jauh. Cek si bapak ningali ka belah katu. Yang orang panduan teh rada majuan sih. Oh mohon. Sebagaimana kaifiah cara berjamaah berdua. Salat Isya, laju sholat maghrib. Setelah selesai ngobrol, ngalir ngidul, takulon kawetan, cerita. Si bapak cerita, guru orang pun cerita. Cerita naik mobil dimulai Cilongok ka Cimone, Cimone ka Grogol. Grogol naik bis langsung kawetan. Oh, bapak mau lebih jauh.
Ai bapak di mana gitu. Sanajan disebut ke alamatna ujang mal nyaho. Jauh bapak mah. Ente jauhna di mana tuh Pak? Ya Sunda. Kajian kukumaha ge Sunda mah kaukur. Ciamis, Tasik, Garut, tadina Bandung, ka dieuna Bekasi. Betul jelas Sunda jeung Melayuna. Waduh Pak Jagus ngabuk. Terus menjelang subuh si Aki si bapak-bapak ngomong, ulang marek berangkat tilah. Cek kakak kula moal salat subuh lah. Oke, kula mah subuhna di jamaah. Kakak kula ngawulang. Kan jamaah eta pasanganna johor jeung asar. Isya jeung maghrib, subuh jeung duha. Ya mah mazhab Haji Pendi. Awa dongeng. Subuh ke jeung duha awa. Hanya oknum-oknum. Ente bapak marek dilabain gampang salat subuh. Oh. Akhirnya terila datang muazin azan seperti biasa. Terus salat subuh berjamaah. Setelah salat subuh berjamaah, melanjutkan perjalanan ke pondok pesantren Cibenter, Banjar menggunakan abang beca. Sebab jauh antara terminal Cibenter ke pondok pesantren lumayan jauh. Nyaon teh? Kurang pengalaman sih. Gaul lah tuh. Begitu datang ke lebah makam, tukang beca ngomongin terus di dia bejang becananya, terus tinggal lempang gak itu beli itu pesantren. Oh, mohon mohon. Sabar adit Pak. Ih, dia sedang dibayar atau dibayar. Usaha ku bapak tadi udah di musola. Dermawan. Mun bapak-bapak Haji Pendi moal. Ngobrol di musola jeung anak muda pasti ngomongna kini rokok teh. Iya mah dibayarkeun beca ku bapak-bapak tersebut. Bagir ta bapak-bapak nyaweun ibu dak rek pesantren. Turun ti beca lempang pas hampir gerbang pondok pesantren. Aya aki-aki anu lumayan sepuh dan danana ya dandanan seorang kiai. Cek kakak gula cek almarhum pula pasti ya kiai Banjar pasti. Kulantaran eueuh di jalan iwal kadinya hiji-hijina maka mau tidak mau terpaksa sasalaman. Pas rek sasalaman betapa kagetna kok iya kiai mirip jeung nu di musola tadi. Nu jelas teu mirip jeung Haji Pendi. Kok mirip? Cuma hanya pakaiannya nu berbeda. Di musola berpakaian sederhana, cenderung lusuh, ieu mah cenderung rapih dan bersih. Mungkin mirip. Hanya mirip. Loba kan jelema nu mirip. Loba, ya kan? Sangat loba. Pak Haji Agus mirip Rano Karno. Nggak ada, nggak, jauh. Mirip. Ditanya ke aki-aki, nuti mana Jan? Nuti Tangerang. Aya naon? Bade pesantren. Oh, terus gitu. Terus anda. Asup ke pesantren biasa kumpul-kumpul jeung teman-teman jeung rekan-rekan ngopi ngarokok dan yang lain-lainnya. Setelah istirahat maka diantarlah ku lurah. Pada saat harita ajengan anu nyekel pesantren Cibenter 3
Hiji ajengan dun, dua ajengan kakak, katilu ajengan mumu. Mimiti kanu pangsepuhna ka ajengan dun. Waalaikumsalam. Pas dibukakeun kok wajahna lain jeung nu tadi sasalaman. Oh mungkin engke kiai nu kadua. Ngobrol ngalir ngidul, akhirnya selesai kaajengan anu kadua. Ajengan mumu. Pas begitu dibuka, assalamualaikum. Kok wajahna lain nu tadi? Mungkin ajengan nu katilu. Beres ngobrol dirinya soan ngider deui ka ajengan kakak terakhir. Ajengan sepuh. Assalamualaikum. Ngajawab di jaro waalaikumsalam dengan suara anu bergetar. Waalaikumsalam. Wah iya pasti iya jelema. Salah ieu pangaki-akina ieu. Iya pasti jelema. Begitu dibuka pantok lain kene bae. Oh lainnya. Ngobrol panjang lebar jadilah santri Banjar. Cuma teu habis pikir saha aki-aki nu aya di gerbang pesantren. Teu habis pikir tampangna tampang kiai. Wah, ulah-ulah eta mah mungkin tukang daun teu mungkin. Guys, pesantren ngaji seperti biasa normal. Terus seperti halayak. Eueuh naon dina ngaji teh. Menang satahun pulang ke Ciloko. Kumaha ngaji di Cici? Kaharti. Tamat. Dimulai bab salat, terus rukul ibadah, rukul muamalah, munakah jinayah. Geus kapanggih sia ke jeung aya Banjarna. Aya Banjar mah geus maot. Nyaho aing geus maot. Sia geus kapanggihkeun jeung ayahna. Kumaha manggihana mun jarang geus. Sia yang nyohon teu aya Banjar. Kumaha carana? Entah kudu make cara. Nu di musola salat jeung sia nu jadi imam eta aya Banjar. Sia naik beca datang ke pesantren Cibeunteur disambut eta aya Banjar. Masya Allah. Datang ke pesantren langsung disambut ku roh al-maghfurlah Mama Khalil anu terkenal dengan ayah Banjar. Beda jeung santri kuari. Datang ke pesantren isuk-isuk biasanya pertama kapanggih jeung tukang uduk. Mentakan jadi ustad lagi ngariung bae. Aduh maaf ka pun Allah Haji Pudoli ulah tersinggung. Eta ya Banjar. Iya, eta ya Banjar. Eta. Nah ini kieu sia ka Banjar deui pesantren satahun deui. Sia geus 2 kali kapanggih, sakali kapanggih. Usahakeun 2 kali kapanggih deui dalam setahun. Mun can 2 kali kapanggih deui ulah waka balik di Banjar. Siap. Berangkat deui lah ka Banjar. Ngaji biasa normal ngan mulai hampa sebab tujuan kan itu teh lain dek ngaji kuari mah aya tugas kita manggihan ruh seorang sosok nu geus mah karena tekun karena ulet akhirna dibukakeun deui lah wallah di saat jarah hadir ayah Banjar. Biasa
duka naon anu diobrolkeun pada saat eta. Cek ayah geus anjeun ayeuna pulang ka ditu. Jaga kakula teu bisa sebab dititahna ku abah kula 2 kali kapanggih teh. Ieu karek nu kadua berarti sakali deui. Ulah tujang. Anjeun mah 2 ku sorangan, ieu tinggal sasahiji deui jang kabeh. Mun ku jang kabeh tilu-tiluna kumaha? Balik gitu. Terus sanggeus kapanggih beberapa bulan teruskeun di Banjar, balik ecil lama. Datang ka dia ku abah kula. 2. Untung lain usin kemanya. Kalau kemarin 2 kali kapanggih. Cek abah geus kitu mah teu urang ngatur kalian. Urang ka ditu ka Banjar dengan waktu nu senggang karena pada saat itu masih sulit keneh kendaraan. Urang ka ditu pamit barengan. Pamitlah ka ditu ka Banjar. Kabeh diantar ku keluarga. Pada saat harita hampir bertepatan dengan mautna Bapak Kolot. Ya. Ki Agrat anu didoyong. Itulah hadirin jamaah rahimakumullah sekelumit tentang perjalanan kisah pesantren guru orang di Banjar. Setelah eta dilanjutkan pesantren kilat pesantren pasaran. Di antaranya pernah pasaran di Ciberem di Aang Sadili. Ke tengah-tengah ngaji tiba-tiba Aang Sadili eren nyurahna bengong nyeuleuh ka kenca kakatu biasana ngaji sampai larut malam. Ieu mah masih sore keneh langsung wallahu a'lam bishawab. Yang pakai baju merah ke rumah sedengkeun pada saat harita nu make baju beureum kakak kula kaget sieun karena keur beurangna mah teh di kota. Biasalah jang kepentingan dikobong. Tapi mah karena digerakkan ke guru akhirnya datang ka imah. Langsung ditanya, "Hai anak muda, siapa kau sebenarnya dan dari mana?" Aslinya begitu. Asli mah nu nganggo acuk beureum ka bumi saatos datang ka bumi ditaros sahanami nu ti mana masuk ka bumi. Dan kita di Jakarta ini. Oh, kula nami Uci bin Abah Mang Haji Ndim. Karena amanat abah gula ke seluruh anak kamana bae sia pesantren ulah mamawai ulah ngomongkeun aing ulah ngaku-ngaku ka aing. Nantakeun setiap pesantren pasti selalu nyebutna Mang Haji Ndim. Anak saha? Anak Haji Ndim. Karena amanat ya Abah. Haji Uci pun begitu ditanya ke Aang Sadili, anak saha? Anak Mang Haji Ndim. Mang Haji di mana? Ndim naon? Ndim naon? Karena didesak disebutkan Dimyat. Langsung ditunjuk, dek naon ka dieu? Dek naon ka dieu? Ngaji Aang. Pernah pesantren di mana? Kerese. Panggeus ngaji kitab nu ieu. Istifadah tabarukan sakalian ngagali ilmu nambah ilmu pulang cukup ulah terus pesantren di dieu kunaon gitu. Aang tadi keur ngaos tiba-tiba aya cahaya di sakeuling majlis
ningali ka kenca ka katuhu ka kulon ka wetan terus ngider eta cahaya dalam hitungan detik asup ka lawang langsung ka luhur sudah anjeun asup ka dada anjeun ayeuna pulang entah bade satamatna bae menang teruskeun di dieu ngaji tapi ulah ngaji menang terus di dia ulah nyebut guru kaya dek sare mangga dek dahar mangga dek ngaji silakan tapi ulah nyebut guru kaya itulah tatawaduan ahang satu ya Allah Rabbi tapi amanat ahang sadeli tong mawartos kasasah siap coba andai kata terjadi seperti kos gitu ke Haji Pendi cahaya anak Philip anak Philip aduh ya Allah ya Rabbi terus dirinya kadiakeun ang terlalu serius ngajina ngaji harita pasaran sambil ngas dilewat-lewat lolobana digerakkeun ngobrol ngajak ngarokok ngopi mantap tak guru digitukeun dah ya Allah setelah selesainya singkatna terus neruskeun lalalampahan penrah pasaran di anu mulia ajengan mudrikah Selajambu terus lalakon pesantrenna ka aang pasaran di aang Encun pun masih daerah Sukabumi. Nah itulah jejak langkah perjalanan pesantren guru orang di tanah Pasundan. Hanya segitu anu kanyahoan kisah ku keluarga. Adapun terus dari ke Kakulon pertemuan dengan Hadratus Syekh Abuya Cidahu dan yang lain-lainnya insyaallah kukula bakal disambung deui dalam lanjutan berkelana satu karena alhamdulillah pada saat aina hadir panutan orang Al Habib Umar dan Habib-habib yang lainnya kirang insyaallah lain waktu sambung kembali saat beres pesantren Abah merintahkan supaya neangan 40 guru anu berkenaan dengan kebatinan maka guru orang berkelana dari mulai Merak terus sampai Jawa Timur Madura terakhir di Kalianget perjalanan satu berkelana satu tidak selesai dilanjutkan ke berkelana kedua terakhir menggapai matahari. Nah itulah sekian sekelumit tentang manakib kisah guru orang untuk sementara ini. Insyaallah orang lanjut di episode yang akan datang. Mohon maaf hampura tina sabudaya kelapatan walakum minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.